Halo. Subrek. Subrek. Guys, Subrek guys. Semua yang nonton wajib subrek. Ali ini Sumayana Yang nonton yang nonton wajib subrek. mantap. Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ini saya mau wawancara ataupun berdialog langsung dengan kesepuhan salah satu saksi hidup bagaimana Kuningan, Sukaraja, Ciawi dan lain-lain dahulu saat zaman penjajahan sampai sekarang ya. Saksikan terus bersama kami. Saya akan langsung wawancara dengan beliau, yakni Abah Kiai Haji Ahmad. Bah, lahir tahun berapa tadi? 40. Lahir tahun 1940 berarti ya. Lahir tahun 1940. Terus sejarah Kuningan di zaman Belanda tuh seperti apa? Sejarah Kuningan zaman Belanda ya aman-aman baik. Cuma aya naon ke aya naon gitu guys. Mana-mana. Tapi agama geus loba. Berarti Islam sudah menyebar masih aliran kan kapung ya. Non jika nyembah-nyembah karena Kayak geus murni geus Islam. Islam semua geus murni Islam. Ya jayana berarti ya. Geus murni Islam kan teh. Bahkan di mana-mana banyak loba pesantren yang Loba anu gede, Lengkong, Pangkalan, nu daerah urang bae ge kitunya. Terus Cipancur. Tah geus loba pesantren antara Kacamatan Cidahu unggal desa ge aya pasantrenna. Tiap desa teh. Unggal desa ge aya pasantren teh. Cidahu mah gitu. Tah teh geus kekal bela agama teh harita teh. Tapi zaman dulu sudah Islam itu sudah menyebar. Menyebar sudah. Menyebar. Dari Cigugur itu kan ini Kristen bahkan. Kristen itu baheulana itu jadi sakurang nama agama Mikung. Agama Mikung ku Soeharto Tidak diakui sakeusna itu pindahkan Kristen. Jadi Kristen. Jadi sebelum nama sanes Kristen ya. Karena seperti nama agama Mikung. Mikung gitunya. Apakah pasukan Belanda itu mengincar Kuningan, Bah? Kan hari sejarah mah diincar masan rempah-rempahna gitu. Kemasan sumber daya alamna. Berarti Kuningan termasuk diincar ku Belanda tuh, Bah, bangsaan. Berarti Kuningan seolah-olah dipakai perusahaan anak antara Kuningan dipakai bibit timu. Bibit timu. Jadi untuk tanam timu di mana, jadi bibit di Kuningan. Berarti sudah dimanfaatkan oleh Belanda, jadi sumber daya alam teh dipakai bibit timu, ngabibitkeun timu gitunya, pakai perusahaan bibit timu ka pangikunan gitu jadi. Berarti rada diincarna tidakna arti jam usahana. Jadi jangan tanam ka mana-mana teh nyadak bibitna teh di Kuningan. Terus dipakai tempat istirahat, dipakai tempat Ya, Sidaraja teh sama nama andane jang kapalan tuan topil teh di Sidaraja, cicing di Sidaraja. Pangkalan militer kita teh apa tempat militer Saya yang jadi aya ge tempat perusahaan. Perusahaan teh pakai perusahaan bibit tiwu lah. Kuningan waktu Abah masih kecil berarti sudah ada semacam bupati gitu, Bah. Bupati. Terus saya bupati. Berarti sebelum resmi merdeka jadi nama Indonesia ge bupati mah Terus saya bupati mah. Terus barang siun geus. Nya berarti ti barang tahun sabaraha lahir kota Kuningan mah duka. Tapi cok aya lahir kota Kuningan tahun sabaraha cenanya 500 tahunannya. 500 tahunan. 500 tahunan tah eta. Jadi urang mah geus deket-deket karena aya Kabupaten Kuningan. Berarti apa-apa terus aya be Kuningan mah geus aya geus rame. Terus yang dilakukan warga Kuningan saat Belanda datang menjajah itu melawan apa diem bae? Jadi pirang-pirang melawan gitu ya. Habisnya
dijaga dengan lenteng supaya Belanda di Sindang Laut ulah bisa rancak kakunya jatah dijaga ku sebulan haji sebulan. Nah, tadi di antara nama dikokolokan ku Bapak Kiai Jagasara. Pakai Jagasara. Pakai Jagasara di jatah. Di supaya Belanda tentu bisa dihadang di Manenteng. Di Manenteng dijaga teh ku pasukan Jagasara teh. Jadi sarang Belanda datang ke wetan, datang ke bisa liwat di Manenteng nah. Belanda datang teh di kulon bae. Terus soal bom kan ceritanya teh cenah murah sebenarnya bom di pemulihan teh ditahan cenah ge emang ceritanya aslina gitu ceritanya. Gaduh kata kuring pada kuring ya. Lain teu pasti manggihan tapi aya jadi si bom teh datangna teh henteu bitu, henteu betus henteu. Nah pada kusah-kose lu tanah geus ngeceblos ke punggung. Tah eta di pemulihan mah. Tapi ada tanah banjir bom mah di urang mah teu manggih ngan aya ge dibabakan Cawilor. Anu urang nama di kontakna di Sindang Laut di Batu Belah. Itu dibomkeun tina kapal apa tuh di rumah dan nu nama dihandap terus liwat orang si bom teh ngaliwatan urang kayak anjau ka bapak Cawilor ka Karabatus. Lain sakedeung sakopoe tiba masuk datang kalau gitu bae kan. Oh di bom terus-terusan. Terus-terusan. Dan 100-200 bom kan yang mah. Anu nang ngabejirkeun ti seperti di tengah itu tadi di Sindang Laut malah lihat tapi itu dia umurnya Batu Belah. Di Batu Belah bisa dia Cawilor di babakan Cawilor sabelah poe datang kalhor ti isuk kantem dar bae. Eta istri banjir bom harita mah. Terus dulu katanya jadi tentara itu gampang banget. Lamun orang yang jadi TNI gitu jadi tentara mah harita mah. Urang teh geus di dieu teh tempat mah betul. Tempat orang-orang cak urang nama pendatang dari Sindang Laut. Jadi resepna bisa peta di Sukaraja. Lamun hayang jadi tentara teh kadia saya ke Cengal. Di Cengal teh bisa urang teh jadi tentara. Dia daftar gitu daftar tentara mah jadi tentara gitu. Di Cengal gitu. Tapi nyampe ayeuna teh diakui kan terus diakui atau upama teh mah urang disusukan dia bisa kita bisa orang tekan tentara karya kacengal loba nu hayang teh bariasa bae naonna loba nu hayang di tentara teh bariasa bae sarang zaman urang ngalulan ngalaladun bae berarti sieun nya di sini sieun jeung teu maraneun jeung kolotna teu maraneun di urang aya duaan si Jasri jeung si Adhani itu tadi ya ka maka kacengal hari disusukan mah pokoknya mah motor teh mau bangsa jama anu nya cantarana teh disusukan mah dan menjadi kantor disusukan mah sehingga waktu itu hampir Belanda sudah kepepet. Ada sekarang nah Soekarno limpil itu limpil tidak boleh menembak. Terus nate kamon Bapak Nah Joyo mereka ambil hari dia teh di pada nama teh katawan Belanda tawan ke Belanda dibantu ka Ciawi teh nyandi itu nama dikerem disiksa di Ciawi di markas Belanda gitunya hari teh urang teh geus pugu jalur kamana sama ilmu sahakeunana orang aya di markas Belanda yang bebaskeun gitu ya yang bisa ngabebaskeun terus nanti aya cek Bapak Elong kuring bareng sekolah jeung urang cari kaler anu teh sina makaja cenah eta coba masuk ilu di pemerintahan urang teh mentak dulu kan dia
Mana teh terus nanti orang mah kantor teh nya disusukan. Kata nama ada nama Ahmad di waktu rimpil itu coba nama ditangkap ke Belanda. Ayeuna masih aya kan di kantor Belanda. Nya saya dipaekan ongkoh nama. Kurang nak edan-edan Walanda. Terus apa kasusukan. Terus bebaskeun gitu. Nya terus kan kumaha tanggalana. Ku beranina tentara urang aranna teh Duden jeung Soeharto. Dia teh kapalana teh lain Soeharto itu lah ya. Ngaranna namana teh Duden jeung Soeharto. Berarti cok urang nama diusir gitu teh berani mangkat mana tentara teh ka kantor Belanda. Ka dia ka markas Belanda datang orang berdua. Yeah. Supaya ngabebaskeun gitu. Tahu-tahu mod ada di sini. Nggih cenah kitu nya. Itu teh hayang balik nya hayang gitunya. Terus saya tak berani na tentara mana cek urang nama teh prokor nama teh surat-suratna gitunya. Surat-surat si mod cenah cok tentara teh nyebut ke Belanda teh dibikeun surat-suratna teh nama harus dibikin teh asupkeun sana kana iya pas. Sudah cenah mod cang balik cokot paksa geus main paksa bae cok Balanda lamun si mod dikaluarkeun gantina cenah ku saudara nama kepala dua orang kepala nya ku Duden jeung ku Soeharto boleh cenah set dirantai eta dua teh dihijikeun dirantai tu ieu dihijikeun jeung nu Duden jeung Soeharto teh di sarantai kedua teh nu ieu napel nu ieu esot ieu napel nu ieu esot cenah ge eta si rantai teh yo saktinya jadi geus teu sieun ku tembakan teu sieun ku rantai geus teu sieun ku naon-naon jadi keur ngabela rakyat teh nu ieu napel nu ieu esot cenah iya cenah ge kitu nya turun geus kumaha teh geus Bebas belah warna taruh kepet itu keluar begus balik geus saking berani tentara urang harita geus eta kamor kan mau cilaka teh asup ngerimpil anu ditangkap jadi geus teu dianggap ku Belanda perjanjian itu teh nyata. Jadi geus salah belah Belanda geus salah. Di Belanda itu ngincer-ngincerna orang tertentu tak perlu muka tempo tembak tertentu berpengaruh gitu. Maksumi Ijbulo Kiai diincar kira-kira mata ngelawan gitu ya boga masak lah nya Kiai kan boga masak jadi untuk padu ketemu tembak tuh nah kajaban kapapatan aya bae nu kapapatan mah jamak mah gitu paribasa nama ari mah ada perlu dalar bae mah Walanda teh tapi galak luar biasa kita Walanda banyak orang Indonesia yang berkhianat Pak jadi orang Indonesia malah milu ke Belanda utik-utik no paling banyak Ambon paling banyak milu ke Belanda nya jadi tentara Ambon la ilaha illallah jadi Belanda teh paling banyak orang Ambonnya pokoknya mah unggal daerah ge lain saeutik bahkan jumlahnya telah lebih henti Belanda sekarang jumlahnya selalu bangun lantaran orang mah 2 3 mun ieu teh keur naon teh keur operasi teh keur nya ari mah urang nama 15 30 buset teh boga senjata kabeh kitu jadi jama saurang mah di Parabang digaji berarti nah hatena teu boga rasa karunya kitu kahijina teu boga karunya kaduana sangkaanana Belanda terek menang sangkaan gitu mana beuki ge kahijina mah hayang gaji kaduana aman nya tadi cer aman kalau kan jadi tentara nu jadi tentara jadi HP jadi polisi teh bisa eutik ku Belanda teh di waktu itu teh terus nate di Paraban ongkoh nya geus jadi hatena teh ngan waktu ini jamal loba sok ge aya di jero teh nu saudara manu nyalametkeun ka Indonesia nate kitu nu paranti masyan info karena mah malingan senjata kending di
bisa luar ke senjata pinjero bisa yang gitu. Misalkan Sukaraja rek di Sambor ke Belanda info gitu supaya selamat age nyarang muni. Pan di teh Tangkara Maru di Sukaraja teh. Sakali mah bisa deket Kangges meureun. Walanda teh erek lanjak di Suganangan. Ari geus kitu teh mere beja jalanna ka Sukaraja gitu. Da eta di dia teh naweten di mah JM na muncul eta saking geus nafsu na tentara geus pinuh di sisi eta teh sisi muncul teh ngajar Belanda tapi kudu salametna urang Sukaraja eta warna teu tak kalah jalan ka ditu teh ka pamulihan ya Allah salamet lamun harita Belanda lewat ka dieu pasti hancur urang Sukaraja dibakar ku Belanda. Meskipun wani ge ari ieu mah ari tanpa senjata ketemunya mah eleh berarti ya. Ari kita mah eleh mun eleh mah tapi kita balas dendamna teh ti Ciawi beunang teh ngahantem ngabakar imah teh mah kira-kira dibeakeun. Aya kan ngalawan kitu mah. Oh, ari misalkan berarti mun eleh mah eleh berarti nya. Eleh mah eleh ari disamunikeun kitu mah. Eleh samunikeun kitu mah da maneh hati bisa peta atuh. Aya urang mah geus boga lindungan, geus ngaredeng, geus biasa, geus aya nembakna. Ari manehna pan jamal liwat bisa diborondong, bisa arelnya kitu ripuhna teh Walanda teh. Jadi sebenarnya mah tangkara urang geus merenah, manehna liwat der beak pan kitu. Berarti sebenarnya dulu kalau pas nyerang Sukaraja atau daerah mana diserang bisa kalah Belanda, cuman kalau kalah dibantu ku mungkin anu kali mun dasang ngeureusna teh sareureuhna teh nyerang datang ti markas teh ngabakaran imah hantem-hantem. Kadina selamat teh urang mah urang. Masya Allah Sukaraja kan jadi lewatna berarti ka ditu nya. Teu lewat jadi kadoan untuk pemulihan. Tah hari teh. Terus bebas dari Belanda sekitar tahun seberapa? Pas benar-benar murni terus Belanda geus ready di daerah Kuningan itu. Datang teh 48, 49, 50. Kabur. 50 hiji. Bebas pisan murni. Bebas murni Walanda eueuh. Eta teh mana nyerah apa terus lah terpenting deui Kuningan mah tah mena ge nyerah eleh perang gitu. Eleh geus langsung sa Indonesia geus eleh bae kabeh. Geus eleh bae kabeh ku Indonesia. Jadi di mana-mana ge nyerang kabeh lawan kabeh nya. Geus eleh kabeh geus sakuliahna jadi geus Walanda teh balik eleh bae tah mah geus teu permisi teu naon deui jadi nu salamet tadi itu anjok ka imah nya meureun aya. Nu loba tadi sama paeh di dieu nya di paehan di dieu nya loba eta mah geus waktu eleh eta mah geus. Jadi geus teu kuat lantaran meureun geus pasti kitu. Ibuna teh. Terus nasib zaman nu hianat nu kalau milu ka Belanda kitu nu harirup keneh di kumaha bae teh ku? Eta teh zaman harita teh. Jadi anu hirup keneh teh dijadikeun deui bae ku urang Indonesia na teh. Jadi polisi deui. Nya mun polisi dijadiin polisi. Terus kita diteruskeun gitu. Jangan diteruskeun gitu. Nu eta teh. Lain dari tahan lain. Tuh, mana teu ngartina geus. Masih bentuk. Eta dia orang Sipuhun tah, Jawi Kaler. Tantara Belanda. Tadi nama. Jadi deui anggar jadi polisi deui bae. Gagah teh bae. Belanda kabur kana teh. Biar berarti ku urang teh Soekarno teh tetap diangkat dijieunkeun deui. Kunaon kan nyeun anu berjuang bahalanya bah polisi teh jadi kana tanya. Ya, kitu teh ame nyeun anu mah ongkok gitu. Meh ge aya nu geus pengalaman ongkok teh geuning tah sih mana curing ge eta mah brimob datang ka ieu lagi adegan lagi aya keneh. Gitu. Pernah separuh nama bangsa HP cenah. PLP arana teh tulina teh kitu bae arana. Eta mah ganti arana teh geus jadi di karena polisi urang gitu. Ada brimob mah anggar bae gini teh brimob aya bae kantorna aya bae adeganana brimob. Datang ka ayeuna. Zaman dahulu sudah ada nasi tuh. Saya tuna sangu biasa gitu. Repotna jadi paribasa nama kapan-kapan. Memang bibitnya teh susah masih bibitnya susah apa kumaha? Jadi teu kagawean. Katungkul
kabur kali itu kabur kali itu Tegak urus berarti ya? buru-buru ngagawean pepelakan. Jadi teu bisa melak teu bisa naon urang teh dak keler bedi ibur-ibur bae ku walanda gitu nyalametkeun nyawa teh kitu. Berarti nu kira-kira gampang bae makanan teh Bang. Ini jadi ya mun kare atunya doh menang ge satambah teu bae gitu. Ripuhna ekonomi lain sakedeung. Berarti di barang ti harita tahun 40-nya sampai Soekarno gugur teh tahun 60-nya lah. Soekarno lengser 60-nya itu dirinya ekonomi payah, masya Allah, bis baru bahasa nama bis teu mampu baik jadi pamakanan jeung nu makan teh geus sakuliah jagat teh geus teu mahi. Jadi kayak Soekarno teh dina 45-nya 20 tahun 65 dekat tahun 65 geus samsara barang hakan ka gila-gila ripuh ka gila mimiti aya ekonomi teh tahun 75 ekonomi jalan geus ditangani ku Soeharto. Ari Soekarno mah can bisa nangani ekonomi ieu. Soeharto berarti Itu bisa lantaran karakter ngurus ke negara sampai beres-beres 20 tahun kajong-jona kayak kalau kumaha bae teh nyaho di bagian anak meureun karena nguruskeun ekonomi mah nguruskeun negara mumpul teu manggi subur lah ke Soekarno mah dari dahareun teh kampus pulang teh bangsa tanaman-tanaman itu ya tarai tamanan hayang bisa mahi bae geus marahi